Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasundan Islami Channel bersama kami Korps Mubalig Pasundan Kabupaten Bandung Barat. Alhamdulillah di kesempatan hari ini bertepatan dengan hari Senin di bulan Agustus. Bulan Juli 2023 atau bertepatan dengan bulan Zulhijjah. Alhamdulillah setelah kita melaksanakan Idul Adha, yaitu bulan pengorbanan. Mudah-mudahan segala pengorbanan yang telah dilaksanakan oleh orang-orang yang beriman, oleh kaum muslimin, mudah-mudahan berkurbannya, apa yang dikorbankan, mudah-mudahan dikabul, diterima oleh Allah, dan mudah-mudahan menjadi pekurban yang mabrur. Amin. Soal di kesempatan hari ini kami dengan tim, dengan Bapak Ustadz Hilman. Beliau adalah masih dari jajaran Korps Mubalig Pasundan dan alhamdulillah beliau telah bergabung dengan kami di Korps Mubalig Pasundan yang berada di wilayah Kabupaten Bandung Barat. Hari ini kami beserta beliau sedang bersilaturahim dengan tokoh masyarakat, yaitu Bapak Endang Wilujeng. Siang Bapak. Iya, siang. Apunten kawagal waktosna ya. Berbados tadi tos diwiwikeun di Balesteti. Korps Mubalig Pasundan, Korps Mubalig Pasundan teh bagian ti paguyuban Pasundan. Tapi paguyuban Pasundan tokoh utami nama sewasta nama Bapak Profesor Dr. Didi Turmuzi. Dasar programna teh di paguyuban Pasundan teh Bapak, aya budaya, aya kesenian, tapi bagian departemen keagamaan. Nah, cenah mangga aya departemen keagamaan. Da eta paling ieu nama. Kasbanya ada kahirupan pamit lepas cina agama, saya pangeran pangintan. Yes, justru diimbangin aku ayana agama kebagian keagamaan teh ker mengimbangi nyata tadi. Ya. Terasi programnya naon cina di Korps Mubalig Pasundan teh khususnya ayah di Kabupaten Bandung Barat. Ayah program unggulan teh ayah nama anu diunggulkan teh nyata merangan kebodohan cina Quran. Dupi moto nama. Pemirsa mau usah langkung ulinga, kongsa, tadi man, motor nanti naon? Mager Sunda kuka Islaman, bubuk Islam kuka Sunda. Nah, itu apa? Mager Sunda kuka Islaman, Islam bubuk Islam kuka Sunda. Kuka Sunda. Kenten orang teh, orang Sunda teh ulah poho kana jati diri bahwa ternyata orang Sunda teh orang Islam. Jadi Pasundaan teh ternyata lega senangnya kami dicuk-curuk mah di sejarah Pajajaran di kawiti pantura tuk dukikeun ka palihpulna teh naon teh anu ayana mah sebut Betawi. Betawi kapungkur mah sanes Betawi namina teh naon kapungkur Batavia. Batavia ya terus naon sebut teh baheula teh Sunda Kelapa. Sunda Kelapa kapungkur mah Jakarta we ayana mah eta. Nah, Bapak, Cing, Bapak, Mbak Teh kan lahir di Tasik, banyak? Mohon. Lahir mah, hijrah ke Bandung. Ke Bandung. Sarang lama. Mohon, sarang lama. Sarang ibunya di dia. Sarang ibu. Tahun sabar apa tah hijrah di Tasik ke Bandung? Hampir 50 tahunan. Berarti Mbak Teh kawin nuju sabar? Nuju musim, iya. Abdi nuju musim Goromolan. Kalisan sengit-sengit abdi di daerah abdi di pun bapak daerah di itu di Tasik. Tasik itu di mana tuh bapak? Di Tasik abdi di daerah Gunung Banjar. Gunung Ciawi. Banjar. Oh Ciawi. Ciawi Gunung Banjar. Nah ternyata nyu sengit-sengit nak kalisan pun bapaknya lah hijrah lah gitu ta hijrah ka. Tunggu ya kayak ka daerah Cikalong Wetan. Hijrah na teh. Nuhun di Canak Sarapra Putra, tunggal lahirkeun teh tadi dieu. Alhamdulillah pun bapak ayeuna mah teh aya dua anakna sareng tiang. Nuhun kantun putra putrina we ayeuna mah. Ayeuna teh nyondong teh. Nuhun ai sadayana mah sadayana teh 10. Subhanallah. Araya sadayana Bapak? Ayeuna teh atos teh aya, teh aya sapali.
kantun ayeuna teh kantun 5 deui panginten. Bapak Cika pangagengna tapi teh pangais bungsu, Pak. Pangais bungsu meneng kana mah eteh kitu. Mohon-mohon. Kadua ti hanap abdi teh kitu. Nuju Yosua sabaraha taun bae nuju ti hijrah ti Tasik ka dieu? Abdi abdi teh dilahirkeunna mah di dieu di Cikalong Wetan. Di Cisamang. Oh, kalahiranna mah di dieu. Mun riwayat pun bapak mah sareng pun dang mah di ditu. Kita sih rata-rata mah mohon mah abdi kalasana teh. Di dieu dilahirkeunna di Cikalong Wetan. Kepungkur mah apa daerah Cikalong Wetan teh lumayan panya. Heeh. Nya leuwih cacahan kawas ayeuna nya. Oh. Kepungkur mah Pak. Masih sawan nya. Ya pun bapak teh di dieu teh icalan teh. Ayeuna atuh Pak aya tukang genong kapungkur mah Pak Ustaz. Tukang genong pun bapak teh. Genong di calana deukeut genong. Dika ditanggung. Sapertos ayeuna lipan setip aya naon aya eunteung-eunteung oh, kosmetik sisir. Ya. Sisir gitu ayeuna mah di malotoran. Garabagna sih sebenarnya. Gerembeng. Dikeun kana lisah, lisah. Lisah kalapa. Nya pun bapak sambil tani di daerah Cisomang, di Cisomang, dari Sancang gitu. Mohon-mohon tuh putra-putrana nyalebar weh ya abdi. Kasihan abdi didamal di perkebunan. Salima Salamina abdi 25 tahun. Dan 25 tahun teh. Mohon. Tuh di mana cenah di bagian awal cenah Mang Nang cenah didamal di bapak. Di satpam Pak. Oh gitu. Nuhun abdi teh di satpam di damal teh. Security nya. Kapun mah gagah meureun teh galak nya nya atuh pasti. Kumis puril-puril teh mun bahalam. Hei abdi teh. Tas pensiun ayana di perumahan nya abdi ngalih ka dieu meser bumi di puteran. Mohon. Meser saung lah gitu. Alhamdulillah nya. Nuhun karesan aya tanah ieu nu sanes ngararebon. Yang ngiring kebon ieu sapara kanca ieu sareng ieu sadayana sareng Kang Helmi. Di dieu alhamdulillah geuningan ieu nembe cepat nembe sasasi hayana teh ieu teh ieu mah nu kapung sukar kitu mah. Oh. Aya teh kitu. Kitu riwayat nu alhamdulillah banyak. Ya alhamdulillah pribados panginten tiasa ditepangkeun sareng bapak. Mudah-mudahan we atuh Pak ku tepangna urang dina momen sapertos kieu teh. Janten dilungsur rahmat ya Allah gitu kan banyak. Amin ya Allah. Insyaallah ku asbabna basilah silaturahim teh dengan banyak. Nanti bakal nah hiji dimunahkeun rezekina. Nah, dipanjangkeun yuswana. Mudah-mudahan we atuh urang teh sing kalebetkeun kana golongan eta. Eta bener sareng. Ieu ning katawi sedikit. Icalan bapak icalan. Nah, eta mah sing geser we namanya. Cing bapak ari dupi bapak dina seperkawis tapi punten banyak sanes abdi ngika bapak seperkawis dina naon namina teh ya ngaos gitu bapak osok nya ngaos gitu alhamdulillah abdi teh sareng dibimbingna ku ieu ku Pak Ustaz Ilma gitu alhamdulillah tiap malam Kamis teh sareng anya ngaos di bumi ngaos Quran anu eta teh anu digeluti teh kuawit teh perkawis Quran lah semata-mata gitu. Tapi kapungkur tiasa ngaos Quran Bapak. Ya lah gitu alhamdulillah sekedik-kedik. Sekedik-kedik banyak sik mah bercantan. Saung ai urang tiasa mah teu abdi teh. Teu mung diasakeun we ayeuna teh ku Pak Ustaz Hilman abdi teh. Sanes sebetulnya sih sanes di naon abdi sales ngabimbing lebih kepada belajar bersama lah. Belajar bersama. Jangan sesarangan. Sesarangan. Kan tadi di Korok Sembali Basuhan teh cenah tadi ya nate merangan kabodohan tina Quran. Laras. Cap teh urang teh orang Islam ulah dibikin ka teh apal alif bingkang-bingkang acan. Laras. Tapi kan tujuan nate ya eta belajar lah. Belajar. Sesarangan. Da abdi ge sami nuju diajar, diajar leres. Heeh. Acan leres, daya nu leres banyak. Dan laras mah hak mutlak kagungan Allah teh. Ayo urang mah saukur naon namina teh ngajalankeun anu laras. Bari jeung diajar keneh. Ge acan tacan dugikeun ka mata holangna ieu teh. Naos teh? Kitu panjenengan mudah-mudahan sing istiqomah apanya. Amin.
mudah-mudahan sing pereka sobaran. Amin. Amin. Tak itu anu penting mah dah mohon dah hirup mana. Ada tos kagok geus kieu mah teh sabar kumaha geus kolot. Sabar teh santai sabar kumaha. Ya apa anu mah. Istiqomah, istiqomah. Ya ulah duikeun ka urang teh lancar lincih luncat mulang udah retina tali gadang. So sepuh mah ningan panya. Mohon. Hirup teh geus jauh. Ya, sedikit. Cek kanjang Nabi ningan. Sing istiqomah, sanajan teh dah hirup teh geus jauh. Perjalanan hirup teh urang teh geus jauh. Harus amun lamun rek iya mah geus teh baheula baheula balik deui mun rek murtad mah geus teh baheula baheula nyaras nya cepet sanes bohong par haras sanes bohong abdi ge Yuswa teh parantos ayeuna 50 Pak ayeuna teh nya di kirangan ku teu eucerogna da abdi teh sia-sia teu eucerog sami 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 pas sareng ge jalan mah ngalaman teu eucerog nya satnya asli Pak kirangan itu cerdiknya 25 tahun, tah sesana teh 25 tahun, barijeng 25 tahun, teh orang kerja ajar kene, kasan iya, banyak, orang sini doakan ya, malahnya orang sini doakan, eh, sama angin Allah anu katakan mohon, manawi bapak ya kiat-kiat kanggo abdi, ayo bapak atau selapak tapak, legok tapak, genteng, kane, sacidu, sacidu, metu, seucap nyata. Lah mau ngepret ngepretnya ngepret banyak ngepretnya ngepret lagi ngepret kulengen ngepret ku nasehat soalnya bapak Malawi ayah kiat-kiat kamu abdi yang katakanlah masih kene atah lah atah jajuhan masih kene tuna pengalaman ayo pengalaman kan pantas justru tadi 60